atuh tuh ulinan kandang siga nu burung wae. Emang lima kandang burung sih teh, emang kandang hayam teh nu sih mah. Lah ka mana manukna? Hayam manuk mah di sarungan da. Hah? Rizka. Tong kieu teh kamari kieu wae kieu tuh. Kosong. Tetep kosong. Ayaan ya. Sungguh ku mencintaimu, sungguh ku gila. Oh, itu montok euy, sigana dilotek ngeunah sigana euy. Sia tuh dah tekaup leuh. Mana sudah? Ya mah mobil jadi we aing meuni arate kieu. Tapi emang gede nya we mantap. Ini sarepi kieu barudak kamarana nya biasa nu jarajan ka dieu meuni eueuh ayeuna mah ti isuk tapi ka beurang kieu. Apa diiderkeun wae kitu ieu teh. Geus ba gaaleun ieu bala-bala. Ah iderkeun we ah. Ame seep. Kan we diiderkeun mah be seep ieu teh kamarana nya meuni sararepi kieu di lapang sararepi, tadi di sakola sararepi. Ya Allah, maka ditu ah bade ka kulon we. Ah, ayeuna mah urang rek liarel ah nek tambah pesona ka si Randa, aya Randa jamur, aya si Sulastri nu buhay, tapi aing ngagae heula ah, minyak rambut heula ah. Ami katon kokreng. Mantep tuh. Sasi anu teu pesona nu si Ali. Ah, ganteng enak mah. Tuh kan ganteng. Ah, ah, langsung lah, langsung mantap aja lah. Juga araya ya, janda-jandana. Arek nyuci baju tapi taya sabun. Ah, nonton heula si emput ah. Oh, trik. Duh, si teteh nelpon aya naon nya? Halo teh. Ut. Mama meserkeun sabun ih. Ut di mana emang? Imah babaturan. Oh. Heh atuh ih geura uih, pangmeserkeun sabun. Ke balik. Oke. Ah, nyeuseurna bade diwaah supaya aya sensasina. Kaingetan si Rizka. Baheula rek dipepet kabur kawin tuh dah. Engah yayu yayu. Kumaha tuh yu? Yang ampukin si Rizka dia. Yayu. Kumaha tuh ya? Yang ampukin si Rizka deui. Oh, kumaha? Nya kudu kumaha tuh ya? Ka ditu apa ka dieu? Ampok kantong. Oh, kitunya. Nomor satunya. Nuhun nya. Ah, sip. Ih, mantap. Neng. Nya, Misi mana gitu, Neng? Tadi beli sabun. Emang kunaon sabun? Sabun Cidade Barolo. Wah, sama aku beurit, Neng, sama sabunna. Ngomong-ngomong asa panas sih nya. Enak jam bara sih? Jam 3. Oh, pantes. Ah, bade nanya kan, Neng. Neng terang teu bedana jam 12 siang sareng Neng? Teu terang. Masa sih? Kuat terangkeun ya. Lamun jam 12 siang mah kesiangan, lamun Neng mah kesayangan. Biarlah semua berlalu pergi dan Ih, naon sih? Udah hari Neng mah dah sok ieu wae. Neng, Neng, Neng. Tuh, di sini Neng kabur wae nempo beungeut urang kunaon sih heran emang beungeut aing siga siluman itu sakieu kerena. Susulan ah, sugan Neng meunang jamur jeung si Bohai keur nongkrong di dinya. Ah. Kebenaran si Rizka euy. Ieu mah nu ngaranna pucuk. Pucuk naon nya? Pucuk mede naon sih? Pokoknya. Pucuk ulam pun tiba lah pokoknya eta lah. Samperkeun lah. Mang Rizka. Aiman celik. Di dia gini. Nya di dia. Aduh, Kayaknya isu. sorangan wae atuh. Heeh. Sorangan we. Kemana batur? Tunggu batur nyata. Baturannya baik teh. Mangga. Urang itu yuk. Si kejebur di dia mah. Ayo. Au. Neng, di dia, Neng. Ayo. Salah, salah. Tong di dieu. Naon? Di mana? Saya ragu dia mah ah. Ih, Pindah dia. pindah wae. Nah, gitu kan, Neng. Tuh, aya bantal. Kan enakeun tiis kan. Aduh. Ah, Hmm? tadi terus di mana? Tadi mah mereka si Ohim. Terus? Ngalih Neng weh. Nyimpang ka dieu teh. Ah, wow, teh kan ngaranna Al. Almana? Almarhum. Geus paeh meureun ah. Enggak, enggak. Aldebaran cenah. Al Awe oh. Anu sok cool penampilan teh sok cool pisan eh. Teu apa? Anu sok gombal eta mah nya teu apa? Teu nyaho orang mana? Teu nyaho, pokokna mah keur eta nya pas Rizka ngalewat teh. Mah teh aya geuningan ngagombalan hayu Oh, nya? geuning nya. Sok ieu teh nya sok kegantengan teh gitu. Sok kegantengan geuleuh sok Iya mah aya mah da teuing kumahakeun eta budak. Ih, kudu mah bawa ka dieu ngejebuskeun ka dinya nya. Heuh, salah. Kemana si Omen ya? Cenah rek kalah manuk. Kemarin terjadi ngalah manuk teh, udah hujan. Di pos gitu. Ah, ka pos lah. Neng, BTW Neng teh tos gaduh rencana deui can. Rencana naon? Rencana naon ya? RT lah gitu kumaha sih? Rukun tetangga nyalonkeun. Sanes, sanes eta maksudna. Terus Rumah tangga gitulah. Can minat sih nya, rasa nyeri hati nu kamari ge masih aya sih, ngan ayeuna mah hayang senang-senang heula nyenangkeun diri sorangan heula. Oh gitu. Oh sugan teh tos gaduh aya rencana boro marek daftar panggilan. Teu acan sih, A. A, by the way, bisa minta tolong teu? Tolong naon, A? Meserkeun tisu. Tisu. Nanya. Peserkeun we. Nah, ayo siap. Gantinya antosannya di dia. Anjir, si meuli tisu, tisu naon nya? Ah, baiklah, kurang belikeun lah. Cigana mah keur ngelap ieu mah euy. Kurang beli heula ka Indo April. Mana si Omen teh? Wah, ditungguan di dieu eueuh keneh wae. Ah. Dengan aing ngolong ah. Posisinya geus siap gitu euy. Gas ah. Neng, Neng, tisuna ya Neng ya. Siapkeun. Naon sih? Astagfirullah. Teh, Kah? Bantuan. Kunaon? Itu ya lalaki nu muda-muda. Saha? Mana lalakina? Teuing da, beungeutna ngeblur. Ngeblur kos mantan? Terus ayeuna kemana jalan? Itu teh itu makhlukna. Neng kunaon kabur tadi? Sabaraha awewe nu kumana di gombalan? Kaget tilu atuh can ge loba. Tilu kare eta teh. Naon? Ih, dasar fuckboy. Oh, saya mangkat ah. Urang tinggalkeun makhluk nu kitu. Apes euy, capek-capek geus gaya, geus pake minyak rambut, angger we teu beunang-beunang. Put, jamur. Duh, ikan hiu makan tomat, alepi somat, put, aduh jamur. Ah, gimana oh ini. Goblok. Si Rizka ka mana? Rizka saha orang di dieu teh tadi nu Awewe mana? tadi di dieu awewe. Ah, mana nu ngalindur? Aing nu sare mah nu ngalindur. Beneran aslina di dieu di dieu jeung urang tadi ngobrol. Tadi orang di dieu nungguan maneh rek manuk. Enggak ngambil meuli tisu tah. Geus ulah ngomongkeun tisu. Kumaha ngala manuk teh kamari teh jadi gara-gara ningali si Bohai urang jadi ngalamun. Nyai wae urang mah. Ayo ah, ningali si Al. Ayeuna lah. Hah? Hoream nih si eta teh euy. Kunaon sih? Coba cetak. Keun bae karunya. Karunya kunaon? Kan bagus jadi batur aing. Ai kitu nama. Teh di ieu nya, ieu lah. Mangkat lah. Kita bener. Duh, aing si Rizka ka mana nya? Kan di dieu tadi teh heuh jeung urang. Main bro. Oh, ayo ayo. Astagfirullahaladzim. Aduh, aku ruas. Manen. Aing ampe bayawak deui wae. Tadi aing ngarayu, ieu mah lain ieu mah lain rayueun, ieu mah euy ieu mah bulieun ieu mah. Ih, lagi sampe dari kumane aing mah keur dagang, eta tadi can meuli. Mana? Tuh tinggal bala-bala urang. Wah, aing diborong lah tibang kos gitu. Si mana sih? Terus dagang urang teh kuliling tadi ti kulon ka kaler ka ngidul, ka wetan. Aing Kudu meuli aneh euy ngomong ka mana-mana, amplop mana wae, buah-buah. Kunaon atuh nya? Geuna mojo deui meureun. Teuing aing mah. Kunaon si embung? Teu hayang. Terus kumaha ta laku bara bieu? Nah, laku 5, Ya. 10 deui. Urang rek ngomong, urang ganti arat ah, ulah bayawak ngewa bayawak mah. Jiga jiga zaman bareto bobogohan teh. Kumaha tah? lamun misalkan dirimu nini pelet, aku kalah gondang gitu. Lah, menini pelet nya. Bae tuh. Sakalian gerandong, menini pelet. Ya gerandong mah kayak datang. Teh. Datang ke nama gerandong mah. Geus mana rek mana ka mana enak meuli bala-bala urang mah. Geus kurang diborong lah, sok kirimkeun paket. Ka saha kemanakeun? Engke ka imah engke di transfer kita. Neng jol ka tong lah. Ada timbal 10.000 perak mah kudu ditransfer maneh mah. Nang geus urang naik itu anak jamur aing. Oh, urang rek mah rek dagang deui. Apes ini pelet aing pepanggih. Huh, dasar bayawak. Urang keren urang heula boga motor geus kieu heuh. Ini mah motor off-roadnya. Nah, motor naon? Pekerjaan iya. Hah? Jukut teh, jukut. Ngarit sawah, ngarit sawah, jukut. Coba. Anjir, gagah teh. Gede teh motor. Tuh. Ah, Ieu gagal euy ngarayu janda-janda bieu. Aya amprok jeung mantan si Bayawa. Ah aing ngabamberangkeun ah. Ngala manuk sugan we lah aya manukna lah. Bari jeung panggil jeung barudak. Mangkat lah nya. Awas heula. Coba. Grung grung grung. Eh lur, kenal naon? Eh, Numpak motor dasar bebeungetan begal mah kos ieu eta kaop motor. Kos ieu ge main di embat wae. Aneh tah beungeut begal mah. Sopet wae. Kemana? Ngala manuk teh aya. Ayo ngala manuk. Aing dieu papanggih jeung ieu gagal aing ngala manuk ngabambarangkeun aing parusing. Yeuh, Arek. eh sugan aing menang manuk ieu teh naon manuk blekok teh Urang anu teu sawah. ningali bujur dia lompatan deui. Nah, moal maneh tuh udah teu kaop. Ayo, ayo buru. Ayo, ayo, ayo. Ayo coba maneh. Tungguan atuh. Harita heuh urang. Anu. Ya, hah? Urang harita. Digebahkeun ku Mang Jajah sadi dieu. Keur maraling sampe. Si mah teu da beungetan anjing teu kaop aya sampe main gali wae. Lain ku naon maksudnya? Tah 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 tah, manuk tah. Mana? Eh lain si mah tah tah. Eh, eh. Hah? Duh, meni segar kieu entos ibak. Aduh, meni segar kieu geus ibak mah. Aduh. Nah, si manuk teh aing tadi teu menang-menang. Goblok teh. Naon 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 euy. Anjir, saha euy. Mantap itu euy. Kela kela kela. Kela kela ieu. Oem eh oh hem deh. Euy, ieu si Naon sih? ieu anu ngaganjel ieu. Sia gacang sia. Goblok sia mah teu kaop jujur kos kitu. Ribut banget naon sih? Sia mah empop bol mundur di dasarnya disikat sih. Mana? Ah, sadar ieu atuh ari hayang ningal mah. Wah, balik lah. Ayo sikat. Kira deui anjing. Ayo. Sama dah disikat aing ayo. Aduh, mantap euy. Tah, ah, hayang ningal mah. Wah, di sana gunung, di sini gunung, di tengah-tengah. Anjing. Amazon. Gunungnya siga Gunung Semai. Edan. Wah. Mantap euy. Buluna deuleu ku salur. Mending lebet kitu. Heuh, meni lebet siga naon deh? Siga kue lur. Kue naon? Kue apem anjing. Au au anjing. Kunaon seharian di dinya? Siapa nggak benyeng cara aing pokok siapa teh hidang. Thank.